Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkeun nami abdi Jihan Novianti, abdi dari kelas 10 MPTLB 3. Di dieu abdi bade nyaritakeun sajak anu judulna Senja di Lembur. Senja di lembur, panon poe ti pelalaunan ngusap langit ku warna jingga. Angin lembut ngahiliwir hampang, ngagoyang daun jeung carita. Di sisi sawah nu hejo ngemploh, sora manuk mulang ka sarang. Henteu karasa haneut ku pangharapana, sanajan poe geus rek beak. Indung nyeuseuh di sisi sumur, bari ngaguar beja sapopoe. Budak leutik seuri ngagurah, mudag impian nu can kahontak. Lembur teh lain saukur tempat, tapi pangakuan rasa jeung kanyaa. Sanajan jeung ngalana engke, ngaran lembur moal walah kainget. Sakian sajak nu abdi dibacakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.